Usaran Siti. Mah ada teh kudu nama. La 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 la. Eta make. Poho biasa cuma ke pan latihan kayak gitu. Usaran Siti. La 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 la. Eta teh. Jadi si India awe na teh teh kare iya kare bager teh. Nya nya sok. Usia harum seti. Lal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 
orang nanahan cita ke kabut bat kitu kan sa. Kang mangga de batak ah. Kepain mangga de. Ya, Kang ah. Lan ningakeun sia Kang mah ongko ti parewana urang babarengan. Naon? Lapar ti parewana mah geuning teu dibere dahar ah di dinya aya sate merangi. Merangi teu make ha sude. Ngedekul we wong mah di dinya. Heh. Lain sia Kang mah di parewana teh diajar ilmunya. Diajar ilmu teu mangga de itu mah. Hebat lah. Abang mah di ditu teh pangijing tukang kesenian. Kesenian naon? Tukang calung. Calung naon? Wah, latihan euy, latihan apa salon sajeroni. Aing mah ade bisa ngitu latihan calung. Ngiluan. Lagu calung. Ngiluan di ditu. Wah. Wih. Lagu naon? Jayanti. Beleguk. Jayanti mah lain lagu calung. Polok. Daeng nyaho Jayanti mah tuh. Pop Sunda eta. Pop Sunda. Aing apa? Lain lagu calung dengekeun Jayanti mah aing bisa. Dukung ajik sio. Wanci burit surya rek pamit eta pisan hujan letik ngaririnci kingkilaban pating selebat sisi basisir Jayanti. Bisa nyata si abang teta kapincut ku lagu eta teh nubia lagu nubia tit ayah santri diditut karena rakol calung vokalis diditut diangkat di parewana bisa gitu mang ade ya diajar namina ge cing kumala ku jayanti turutan nubia cing kumete miwitin wanci burit surya rek pamit okay. Reka mana reka dia asa teu make reka mana ya. Wanci burit surya rek pamit eta hujan leutik ngaririncik kingkilaban pating jorelat sisi basisir Jayanti. Ada sih goblok ya. Salah nadana. Eh dengerin beleguk. Wanci burit surya rek pamit. Dah. Wanci burit surya rek pamit. Salah. Hujan letik ngaririncik. Wajar. Kingkilaban pating kolebat gernya babana budak. Sisi basisir Jayanti. Salah. Nada mimiti neng. Iya dengerin. Wanci burit surya rek pamit. Sok. Wanci burit surya rek pamit. Alah. Hujan letik ngaririnci. Kingkilaban pating kolebat gernya oce. Sisi basisir Jayanti. Aduh. Alhamdulillah dah. Aing masih ya, ampun aing. Siapa mah nyalendro weh hayo. Lagu teu nyalendro weh hayo. Aya di pipir. Lagu nu lain-lain ah. Oh. Nu sule nu ayeuna. Lagu nu Lang Layangan. Oh, Lang Layangan. Itu Lang Layangan. Nu ngoleang sisir basisir Jaya. Balik deh kadinya sia. Aduh.
saya lagu Sunda teh Kang aslina. Itu lang layangan nu pegat kapakan. Itu lang layangan nu pegat kapakan. Di langit. Di langit. Lenglang. Sisir. Eta mah di parewana mah rupa-rupa. Nu karek siabang teh karek oge diajar make iket ge diajar nya. Iket lin iket keplong teh. Begitu naik ka luhur panggung aya nu request. Request teh. Request naon? Wes ana teh Bang minta lagu nu hanyir cenah. Nah, sih teh nu hanyir. Nu anyar beli nu anyir. Nah, lagu nu hanyir. Nu mana sih teh nu hanyir teh? Eta cenah ikan dalam kolam. Shit. Lagu nu hanyir. Danya tuh sama. Kok lagu teh nu hanyir sih teh? Aduh. Aduh. Alhamdulillah. Ikan dalam kolam nu lagu nu hanyir. Aduh, alhamdulillah. Ya itu di ya di Pagaden. Ya. Oh di Pak ya, Pak Subandi nya. Pak Subandi. Pak Subandi. Ibu Neneng. Mohon dia mah abdi mah jadi nonte ngaran teh nyuluran di teh para wargi da kedahna mah hapunten di dieu teh kedahna mah almarhum Mang Jenong. Nanging nya kitu teh Mang Jenong parantos ngantunkeun mudah-mudahan Mang Jenong aya dina surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bidoyana tisyadayana di seluruhan ku ade Jenong, ade Jenong, ade Batak. Oh enggak, yeah. Ade mah tetebi-tebi tadi siang pan ade Astrid, ena pengina ade Batak. Bener. Ade kene. Nenging itu mah pan lagunya di gini gitu, kaoyo, kaoyo gitu. Di itu mah ade Astrid mah lagun kaoyo. Oh bener, kaoyo, kaoyo. Mami siapa mah. Abdi mah nuju diajar kana nyinden. Oh nyinden mah ade bisa? Nyinden. Nyinden naon mah ade nuju asana? Rupi sinden. Rupi-rupi. Aya nu tadi di tukang sate. Pang cenah mah cenah eta lagu eta cen. Lagu naon? Anu aya maungan cen. Oh, lagu anu aya maung. Oh, ieu iya, teh. Mangulugai. Masa dalang tidak apa lagu anu aya maungan. Lagu Sunda. Mangulugai teh teteh disebutnya ge maung, mangulugai aya maung berarti. Sanes cep dalang. Lagu teh lagu klasik. Lagu naon mana? Aduh, Wangsi Siliwangi. Ish. Pinten. Anu aya maungan bukan nama. Heh, naon? Singa Depok. Nah, jika Singa Depok kan. Lagu klasik. Lagu klasik, lagu naon? Anu nukumaha, nukumaha. Karasa taya nu nyata yang sara diri abdi aum. Oh, eta sen. Aum. Eta lain kitu, Belgung. Kada sok sinan cenduan eta lagu eta. Sok. Heeh, kulukulubek teh. Karasa taya nu nya. Itulah jeung cik sok kumaha teh eta ceuk. Ti sinden teh kala kok wah sing celalebek kitu kana opieun. Paingeun kala rembu sinden nya. Karasa taya nu nya talang sara diri abdi. Aduh goblok li aum. Eta teh dina toa can kitu teh. Karasa teh nya telang sara diri ya abdi aum. Wah aya maungan sih teh. Hayang teh eta cenah. Lain sih teh. Lain. Belengkung sih teh. Ampun maneh sih rupa teh. Aduh mangkaning eta na parangko para suka tampi ka lain kabingahan. Aduh. Ya lagu nyinen bener ah. Oh sinden mah kada. Oh. Mas teh. Saha mah deh? Si Tarsi. Tarsi. Si Edah itu mah. Si Edah nu asa beki montoknya si. Nah, si mah keganggu we kitu teh. Si Edah mah. Eh tinu poek tadi teu katingali pas di nu caang. Uluh. Vision system aya di dieu teh. Vision system. Di kopas sagi si Edah. Alhamdulillah rabbil alamin si Edah. Pake legging, Chef. Pake legging. Oh, keganggu ieu mah kudu kitu. Keganggu itu, tuluy matana teu merilit. Malah malah bagogoda. Abdi cedah abdi di diajar jadi sinden cedah. Ah, sok. Tuh juru kawih. Sok kitu wae kan bae. Wah, tangku sarung atuh. Tuh, make sarung-sarung naon. Aduh, maka di Allah. C
jur kawih. Dikasih eda. Juru kawih tigri harjama. Mohon. Sapali aya ban serepan. Gelung lain ban serep sete. Tak sapali abi nganggo jilbab. Jilbab lain jilbab. Oke, para warga sadayana hadirin. Hari jilbab mah barengan kudu disesuaikeun lagu nage lagu ieu na teh nanti religi lagu lagu mal perdamaian gitu. Nu kitu oh religi lagu perdamaian. Ya, nanti kasidah kasidah. Siap. Para ugi sadayana, rupi nama urang cobian ku lagu religi. Iya, mangga. Perdamaian, perdamaian. Kala kenang, kenang. Kenang tong seueur teuing pareasi. Iya, teu kenang. Margi pendah kenang kasidah mah cekap ku jim sareng te nya. Jim jeung te. Nohon. Maksud mani kumaha? Jim te, te, jim te, jim te, te, jim. Oh, eta mah gua. Oh, jim sareng te bener. Jim te, te, jim te bener-bener. Perdamaian, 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 perdamaian. Banyak yang cinta damai, tapi perang masih ramai. Bingung, bingung ku memikirnya. Asik. Wahai kau umat manusia, ingin aman dan dicinta. Biaya berjuta-juta untuk membuat senjata. Terus? Bom atom diletakkan. Wey! Siapa kumar bom atom diletakkan? Diledakkan, diletakkan. Bom atom diledakkan, diletakkan. Ada ngukena dina radio 2 ban, kerasa. Upami dina dina ageng memohon diledakkan. Begitu dia bom atom diletakkan, bayangkan bom atom gitu. Oh, udah madu gitu deh. Jonginin lah. Oke, okay, ibu dah perlu kasamut sunat kalampah aja. Pinakeun dina pinakeun dina dua jeung dua. Nah. Kadieu teh langsung nyerep kana dada teh nya. So, eta nyepeng mic jeung dijiwir sia teh kumaha teh atuh. Kapan tetehna ieu sindena masih kene gadis. Oh, gadis mah kitu. Gadis mah kieu. Nah. Geuleuhan kene. Oh, gadis mah kitu dijiwir geuleuh. Tah kieu edah nya edah bahala era ka gadis nya kieu. Lamun-lamun Rana kumarana. Oh, ais. Beda Rana mah jeung dik. Ah, Rana. Lamun Rana na Minang. Minang. Heeh. Oh. Siap urang. Dicocol-cocol. Dicocol. Cak kumanyine. Sirikna tersapan wangi. Tah aing nyinden kitu sing bear sora teh. Heeh, sok nyinden we nyinden sih mah tahan sinen sih koprok sih teh ayo. Teu bear-bear teh tah di sinen teh. Perlu kan geus sih kitu. Rokok. Nganyuk heula nya engke ku dalang ditagih. Heeh. Sirikna tersapan wangi. Abdi dijujurung mulang geranyap anu kagungan maksan. Asik. Sanes abdi rares mun kana salah. Aduh, kata suaranya. Sanes. Ta urang merasa petana teh euy. Sanes abdi rares eta kumaha teh? Sanes abdi rares mun kana salah. Eta mangga. Sanes abdi rares mun kana salah. Sekali di sekali di sekali. Sanes abdi rares. Ai lalala teh masih kana panas siris teh. Memang teh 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 paridharja. Aduh paridharja. Mungkin ngegeter. Ah, kudu balik kali. Oh. Sirikna tersa. Nangayeng cep kan nangayeng. Nyaso ku masih ya weh. Rek nangayeng rek kumake. Sinen anak haon. Kudu ganjen ari sini. Oh bener ganjen bener bener. Sinen teh camak belak weh kia ulah. Oh kudu gagah. Iya sing gagah. Oh so. Sirikna. Hei, surupan salah. Tetap. Sirik. Sirikna tersapan wengi. Abdi dijujurung mulang geratnya panu hajat. Sane sabdi harare semeng keserang aturan. Aduh. Halah iya. Sora dikenah kianya. Ngahegak seetik. Semohon mangga mangga. Jadi engke teh encep. Heeh, tulung ikeun ayo yang ngobrol. Lamun teh teh ngahegak pang encep teh teu terjal engke teh. Sanes. Aduh halayeung. Ulah babakena.
sokan satu pugu-pugu siga anu arri lulu wangsan kapungkur kini janji nalika nama pantu bangsa nama nyala wedor Allah eta gening buktos naik. Oh, itu kan dihulang. Ya, Mike. Mike tak kalau aduh. Gening buktos naik, nak. Kabibat ngapi lain. Aduh, halah ya. Ngahegak deh dinya. Halah. Aduh. Dina itu cat dari ditekan cak. Mon. Sing emut sumpah kapungkur. Aduh. Sing emut sumpah kapungkur. Baliawan baru karena jungjunan. Lau. Au. Au. Hei, jadi kena motor emang nih? Teteh mah si R.E. King, teteh, si R.E. King, si R.E. King, teteh, teteh. Si sama rupanya. Si R.E. King. Ada lagi ya, Pade. Pade sekalian jadi MC. Oke. Panggil bintang tamu selanjutnya. Oke, silakan. Para warga sadayana hadirin sekaligus. Sekalian. Sekalian. Sekaligus yang tukang kopi, budak letik, sekaligus apa namanya. Baik, kita panggilkan seorang bintang kita pada malam hari ini yang akan mencoba mengeluhkan suaranya 400 lagu berturut-turut. Atau pae sate. Ambulantos ayah sorno hajat. Oh gitu. Oh, gitu nama. Oke, baik kita panggil Mang Ohang. Oke. Mode tengen suwisan ini mah teh. Lain huis ibun nih jalan Lemang. Jalan Lemang ibun ke sana ke kanan motor. Ibun. Oke, baik. Kita panggil Mang Ohang, siapa nih ongapnya makin warna imnya? Kamu makin warna sedang itu sama wain, lain urusan warna, aduh, kayak usaha. Usaha nanti gitu weh, irit siapa. Ayo mau wayang, son. Kamu lah sama tiungnya wungku. Jeng deksel jeng naon. Jeng deksel jeng naon, mata kajina letik siapa. Ah, ya gitu weh itu maksudnya. Nyuluran itu lawara itu. Ya nyuluran Mang Jenongnya. Oke. Panggillah Mang Ohang. Kau persilakan Mang Ohang. Luntang lantung ala luntang lantung. Asik, keprok. Hirup lubuk kiling lantung. Luntang lantung ala luntang lantung. Tamat sakola ukur ngalimbung. Sakola ukur SLA. Biaya mang juta-juta. Bari tamat ma percuma. Ijazah ke asa mubah luntang lantung ala luntang lantung maca kola ukur ngalimbung sakola ukur SLA diaya mah juta-juta barita matna percuma ijazah ke asa mubah luntang lantung ala luntang lantung pikiran dulu kilingung wah sakola lagu luntang lantung Mang Ohang damang Mang Ohang naona sanes naona Mang Ohang damang oh alhamdulillah. Alhamdulillah, aduh Mang Ohang ayo nama pergi kasep ditinggalin-tinggalin. Aduh aing teh atuh. Gusti nu agung. Alhamdulillah geuning dina kasibukan Mang Ohang teh sasumping di dieu ayeuna nya. Nya. Nya alhamdulillah saurna Mang Ohang anu lanjut sibuk cenah. Naonna? Sanes naonna ayeuna Mang Ohang lanjut sibuk cenah teh? Oh, eta oge. Heeh, cenah. Sibuk naonna eta Mang Ohang teh? Ah, biasa we, sibuk cicing di imah. Atau ayo cicing mulai sibuk atau gitu mah. Ya naon we tuh Kang Leo. Cenah ana Mang Ohang cenah cenah tiap jan pawang buaya oge okay, laras teh. Mohon. Alhamdulillah. Alhamdulillah atuh. Mohon di rompoke aya tos di non tos ditangkarkeun. Buaya. Cicak. Cicak mah tuh cicak lain-lain buaya ieu ngomong teh. Itu atuh sieun buaya naon da buaya ge sieun ka abi mah ku buaya. Kunaon atuh Mang Ohang teh sieun teh sieun. Eta deket pala ieu ge buaya Mang Ohang teh.
Ya, lamun siun. Nangtung, nangtung. Lamun siun mah ulah kubuaya. Kelas iya teh. Jadi ya. Lamun siun ulah kubuaya. Kunaon. Buaya mah awewe. Pak Aya, kare keung urang teh jeung ditato Pak Aya mah. Buaya mah teh cerita de ibu-ibu mah jeung elek bobokong ngisikan buaya mah. Eta mah ibu atuh lain bapak aja teh. Pan sajodo. Oh bener. Ari nyanyi ulah luntang lantung kitu ieu lagu. Anu tadi naon tadi laguna? Nu hanyir. Nu hanyir nu hanyir si teh tadi. Lagu rada hiji teh we. Naon lagu hiji? Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, abdi rombongan tagoniti pegaden gitu. Anjing. Religi. Kuy maleng kula naon nya ye ge nya aya pangulon mati bapak su Ban di song dituntut atuh Subani gitu. Bapak Subani sareng Bu Neneng Nusana. Nusana. Duh. Bab Nusana. Nursana itu. Loba sare setiap panon teh jadi gitu. Surem. Neneng Nurhasana se. SH lain se. Sarjana ekonomi lain se. Oh nyanya Bapak Subani tepan ke kepala nate cabang. Kepala cabang lain kepala bercabang. Aduh siap. Hey. Wah sih. Oh kepala. Kepala cabang. Kepala cabang Subang. Oh. Tenur Fauzan sajahtera. Terus oh ya awewe na oge sarua. Ibu nage pimpinan di teh. Pim belekenang. Nah si belekenang. Belekenang nang sih teh. Eh singkatan teh singkatan. Di belekenang. Oh BL. Sok be. Oh BLKLM. Di belekenang. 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 Dina acara nasu gusuran. Gusaran. Gusaran. Putrina. Lain gusuran. Gusuran mas sarto pepe. Begung ya gusaran. Gusaran. Karunya teh. Syukuran teh. Clara Ununis Ainunisa Neng Clara Ainunisa sarang Kinan Tati ya Tati anak Tati Tatiana Nabi La Nabi La Ulani Rumi hese panjangnya panjang halus tapi alhamdulillah pokok namanya ya kange ka Bapak Suban Subandi, tadi ditutup aja setiap itu. Bapak Suban di mana? Subandi. Subandi, mohon. Alhamdulillah Bapak Subandi mah, non bagur. Bagurnya kumaha mang? Oh, nabuhna ayuna nyuruhanana tahun kamari. Oh itu nggak saya tahunnya. Oh. Apa masih kena kajen nong? Iya, yang kena almarhum. Nya, ayo weh tarik kana cita kaul, aiteun kaul teh sok sieun. Sieun naon? Sieun mah, Dek. Sieun naon? Sieun uing mah. Masa kaul sieun? Kajadian uing keur jadi non tukang inilah nya. Di tukang inilah teh naon? Tukang inilah teh. MC. Bapa sok inilah inilahan. Inilah kan gitu. Heh, MC teh teh masih teh tukang inilah sih tukang cilok wae teh. Untuk eta MC. Heeh. Uing teh jadi MC. Ya baiklah ini artis sudah ya. Ada yang mau kaul? Ada. Ada. Aya cina abi. Oh, aya nu kaul. Heeh. Aya nu kaul pajin. Sok cenah bade lagu naon? Laguna teh cina hitam manis. Oh, jadi anu kaul teh hitam manis. Lagu naon? Lagu naon? Hitam manis. Hitam manis. Nu kumaha hitam manis teh? Nu kieu cenah. Sok teu der. Hitam manis yang hitam manis pandang tajemu pandang tajemu. Pandang tajemu, pandang tajemu. Cek saya tenggos nya. Oh. Atos, atos nya, atos. Atos. Itu sekali doi weh. Oh sekali doi. Laguna nu iya cina anu teh. Oh, lang layangan. Oh, lang layang. Lang layangan. Sekali doi nyam. Lang layangan nu ti sulenya. Sule, sule. Lang layangan tuh lang layangan. Lah, lang layangan. Aya lang layangan tuh aya lang layangan. Aya lang layangan tuh aya lang layangan. Oh, bob set atuh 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 atuh. Cuk lang teh geus antong sae deui weh. Sakali deui. Heeh. Lagu naon sih? Mawar bodas. Oh, mawar bodas. Dibere di. Sok mangga mangga tuh. Mawar bodas, mawar bodas. Ya mawar bodas, nya mawar bodas, nya mawar bodas. Nyamawar bodas, nyamawar bodas. Sos, pan amokun.
Oh, penonton amok kan? Amok kan penonton? Pasipan amoknya. Amok penonton. Amok cenoh ahi tateo. Turun, saya turun, turun, saya terame. Embung turun, embung turun, tak embung turun, tak embung turun, tak embung turun. Penonton bukti amok. Amok, nah. Kayak maledok. Di maledok? Set, set, set. Tak kena. Nying cek. Oh, nying cek. Ayo tak mau bawar, bawar ayah duit. Loba. Beletak. Tenyeri. Edan itu nu kaul. Oh, enggak hel ta mah. Cukup ka di balai do kitu geunya. Belawar bawar loba tong. Oh, burber. Burber pisan loba pisan beunang tong. Nyanyi. Oh. Pingsan weh. Pingsan weh. Bawa ke rumah sakit. Di rumah sakit. Oh. Ada anu deket dinya teh ka Puskesmas. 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 Asukeun. Puskeun. Ah, puskeun. Pan kudu di infus. Kudu di infus. Infus sak di infus teh. Hese nangan ieu teh. Itu mas rek diimpus sejuk malih ka susterna. Iya. Moa neurak. Paur-paurna teh lain naon inung bapana begitu eta budak geus diimpus terus maot. Terus inung bapana langsung innalillahi. Bas teh. Moa piraku situnya urang. Heeh. Keluarga gelo eta mah subang. Tapi ulah-ulah. Iya. Ulah tepi ka kitu. Enyat syukur kangge ka urang Pak Ite Pak Gaden. Pak Gaden. Gunung Sari. Laresnya Gunung Sarinya. Heeh. Nya alhamdulillah wayah ke rek naranaon kieu. Apaan bari nonton Mang Ohang? Kok karasa? Hayang ningali Mang Ohang di kieuna. Oh. Da salami ieu teh cenah ningali Mang Ohang teh dina TV. Tak ini mah ditinggal di kieuna. Tuh. Oh dah yang keluar gue cina TV. Ya lain maksudnya itu dina YouTube, dina iya paling nama. Ninggal di kieuna cina. Nah benten cina Mang Ohang di kieuna serang dina TV. Hanya kiewe orang mah. Kiewe kumah apaan kiewe? Lain kuna naon soka bayangkan. Naon? Oh, iya kalau joknya cita nah itu ongkek. Nah, tongkek naon? Sebab uing sorangan lembun ngaca sih kacatnya pepes. Berarti goreng gureun leutik. Heeh. Heeh. Tapi keun bae nya. Nya. Da ngaran lagi ngahibur atuh Mang Ohang, ngaran lagi hiburan. Nya. Nya. Urang mah nepeti mah doakeun nu digusaran. Doakeun. Nu digusaran sing sarareha. Amin. Sing tamapar arinten. Amin. Atuh nu nanti nu ngah ibu bapa Ramana, ibu pan. Ibu bapa Raman sit ku. Ibuna sareng Ramana. Ibuna sareng Ramana. Nah, kitu. Sing sing amin. Sing amin deh. Oh sing amin. Sing naon? Meni leutik sorat teh. Oh sing sehat, sing terus teras jaya. Amin. Amin. Oh sing enggal-enggal deui nangap. Amin. Nangap deui pega hati lu. Yang tong poho ieu onang keneh. Tong make ngonang ieu da bawa ieu mah geus eueuh. Ye, siteh. Panjang umur nyanyawanan siteh. Nyanyawanan siteh. Naon? Geus eueuh tangan nu kosong ieu mah pempayung. Oh, pinuh. Pas sakit tur kalender teh buleudan wah eta yeuh mah. Tinggal si Ece teh sore nyebut sora nyebut amin mun siga trompet nu keur dila ieu geuning. Bener-bener tah suara trompetnya bisaan saya saha iya wah bener cing numpang pak di setem hula ulah jang jiger ayo sene trompet pencak mah memeh gerte di setem gitu nyetem cabut hula terus tiup. Benar. Letik teh make eta da. Apaan beda-beda tarompet teh tarompet panca jeung tarompet kudarengom. Kudarengom beda jeung teu. Oh, nya. Sok cing hay. Kudarengom kieu sorana teh. Kudareng. Ing da tina kaleng yeuna pan kudarengom. Oh, handap mah heuh. Baheula. Ing.
makanan kudu disurupkeun. Duet. Duet. Nuhiji, nuhiji lagi. Sokeh sih. Kumaha kumaha? Hari nu ngaranna ngade batak mah sabenerna muti talenta. Muti talenta kumaha ari mah? Hayu tadi naon? Nyinen. Nyinen. Heeh. Nyinen mah kumaha basa ieu? Heeh, basa Indonesia. Basa Sunda. Jadi artis urang dieu. Terus? Ieu mah di India ge bisaeun. Wah, bener. Mah nya banget kieu bisa di India lah. Itu percayaan. Banget kieu tuang takurna tanu jahatna teh. Tapi sanajan tuang takur geura urang dia mah kana rasep beda jeung ieu atuh. Atuh beda.